Aya hiji jelema datang ke Imam Sibli. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Syekh, kula minta jampe Syekh. Jampe naon cek Imam Sibli? Jampe usaha, jampe dagang, jampe tani atau jampe nyandung? Lain Syekh. Kula mah datang ke dia minta jampe kumaha carana bisa ngalawan malaikat Malik alaihi salam. Sehingga lamun kula kapanggih jeung malaikat Malik cium tangan bulak-balik ka kula. Cak Imam Sibli Aisyah nyaho teh ka malaikat Malik. Malaikat Malik teh lamun molotot ka alam dunia, betus ya dunia. Mun malaikat Malik heuai rungkad langit. Mun buuk malaikat Malik nyoblos ke dunia, ajur alam dunia. Piraku hendak cium tangan ka sia. Pokona kieu seh. Lamun aya jampena kula rek manut, rek nurut ka para ulama, rek percaya ka ulama. Lamun eueuh jampena salilana kula bakal ngamusuhan ulama. Cek Imam Sibli, mang, kula geus kebol jadi kiai. Geus puluhan tahun jadi kiai, rata-rata nu datang ka dieu minta jampena kumaha carana asup ka surga. Kok ai mamang masa balikna kumaha carana supaya bisa ngelehkeun Imam Malik, malaikat Malik, sedangkan berarti mamang ngayakinkeun bakal asup ka neraka ari kitu mah. Mantakan kula minta jampe hayang bisa ngelehkeun malaikat Malik karena kula asana ka neraka ieu mah. Ai kitu mamang boga dosa naon? Ngabadag. Dosa naon bae lobala. Mabok meureun. Mabok manggis lewat kula mah. Bangsa kos itu mah arak, kukula mah dipake ngopi. Ngopi teh caina make arak kula mah. Ngabunuh meureun mamang tukang ngabunuh. Ih, besok ge getihan keneh ieu. Tadi kula kapanggih jeung Ustad Bangkrut kukula tusuk bae lah. Tukang zina meureun mamang. Ngajinahan tetangga, ngajihan batur mah geus lewat kula mah teteh sorangan ku kula mah. Waduh, rusak ieu jelema. Maling osok, lain maling maletik garong kula mah. Jeung kula mah tilok ngagarong jelema biasa, polisi, abri, kiai. Digarong ku kula mah. Tamantakan kula sadar, ieu kula ge bakal paeh jeung bakal dikanarakakeun menta jampe kumaha carana bisa ngelehkeun malaikat Malik jabannya. Bingung Imam Sibli ge jampe kos itu mah. Ya memang tah cak Imam Sibli lobakeun baca istighfar astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Hehe, mang. Istighfar mah ieu jampe di hampura dosa. Jelema geus di hampura dosa bakal ka sorga. Asana dosa kula mah lain istighfaraneun. Umur kula teh kuari geus 60 leuwih. Lamun di istighfaran hiji dosa bae ke hiji dosa ngabunuh asana moal kacukupan. Ieu mah kos gembong kula mah. Aduh. Kodok bae kodoknya. Kodok salat kos itu, kodok puasa, sugan bae teu ngiparatan dosa. Lain kodoaneun. Kula mah setiap di masjid ngadengi ajan lumpat. Karena lamun teu lumpat hayang mencit kana ajan. Mbok
kula mah istighfar embung kodo embung geus kula mah tanggung ka neraka tanggung kan hanya minta jampe kumaha carana bisa naklukkeun malaikat malik. Punten cek Imam Sibli eta mah eueuh jampena. Piraku kula kudu ngabunuh kiai deui. Kunaon gitu mang? Nu enggeus ge sarua ngomong kieu dibunuh ku kula. Kula geus ngomong ringan karena ngehargaan karena tuan teh seorang syekh besar di dia, ku kula masih diberi toleransi. Kula yakin tuan bisa nyaho jampena, ulah dirahasiakeun ka kula. Cek Imam Sibli kieu bae nya. Lamun endek hees ceurik asal rek hees ceurik laju engke lamun maot wasiat kuburkeun di sisi kiai. Tapi mi HP lamun kula ti heula nu maot maneh ulah dikuburkeun di sisi kula. Jangan kiai lain lah. Ka ditu ka kulang teh. Geus eta kitu malah. Cerik doang jampena kiai. Geus aya embung istighfar, embung qada, embung sholawat jeung lain mah asal rek hees cerik cukup sakitu ge. Jang ngelehkeun Imam Malik. Malaikat Malik. Mulailah kunyana digawean asal rek hees. Hese amati ceriknya cikeun. Asal ngedeng nanggarak. Hese amati cerik. Nekot bawang. Boborehan kunyana matana. Ceknya ieu mah lain cerik, perih. Datang deui ka Imam Sibli. Kumaha sih cenah carana supaya bisa cerik. Cerik eta kan hese. Cek Imam Sibli gampang. Bayangkeun bae anjeun digebugan ku jelema. Oh kitunya. Rek hees dibayangkeun ku nyana digebugan ku jelema supaya bisa keluar cai mata. Tapi setelah dicoba teu bisa sebab asal ngabayangkeun digebugan kula dibayangkeun dilawan. Asal kula ngabayangkeun digebuk kula ditangkis. Asal kula ngabayangkeun ditajong kula ngaluncat. Wah teu bisa ieu mah cara kos kieu mah. Datang deui ka Imam Sibli. Gagal seh. Kula teu bisa ngahayal eta mah. Cek Imam Sibli bayangkeun bae pamajikan anjeun dicokot ku batur. Cerik ge. Oh bener oge. Ngedeng nyana beuting mulai nangkarak ngabayangkeun pamajikanna dicokot ku batur. Setelah dibayangkeun ternyata teu bisa cerik lantaran begitu pamajikanna dicokot kunyana dicegat. Dilawan nu nyokotna. Gagal deui bae. Datang deui ka Imam Sibli, tuan kumaha carana kula supaya bisa cerik? Cak Imam Sibli kieu bae. Lamun anjeun hayang ngabayangkeun kumaha carana bisa cerik, bayangkeun bahwa anjeun teh keur aya dalam suatu kesusahan sakumaha nu pernah ku anjeun dialaman. Oh pernah cenah kula baheula kasusahan waktu ditinggal maut ku bapak kula. Nah eta bayangkeun. Pasti manjur. Ternyata manjur. Alhamdulillah. Ku ari bisa ceuri. Asal dek hees. Aing mah moal maca bismika Allahumma ahya wa amut. Asal hees.
nanya ke pemajikan geus kaluar janji mata aing karak nongtot doang kak kadiekeun terbiasa akhirna maot setelah maot sakumaha wasiat Imam Sibli dikuburkeunlah di sisi seorang ulama besar di sisi kiai. Begitu rek dikuburkeun keluarga kiai protes karena di dia mah khusus para masyayikh ieu satu kurang kulampean ieu mah ya tukang bobok dibawa ke makam nu lain ternyata makam nu lain ge teu satuju dibaka ka makam nu lain ge teu setuju diider makam-makam nu aya di pasar Kambis Cikupa terus Belaraja kabeh teu setuju karena nyaho ieu teh lain jelema bener akhirna kesepakatan kabehan dikuburkeun di sisi laut kabeh ngadoakeun mudah-mudahan kuburanna rungkad laju diteleg ku laut begitu maut ditanya ku malaikat mungkar nakir man rabuka sahangaran pangeran anjeun saha pangeran anjeun cek malaikat jawab lain ceri saha pangeran anjeun kok ieu ceriknya malaikat mungkar nakir sangat teu daekeun sangat nyaah ka jelema nu cerik di jero kuburan cak nakir hajar bae geus cak mungkar kumaha ngahajarna baturna geus cerik ye mun kitu mah nya nangis ngalawan ku arak paling dihajar ieu mah geus cerik ti heula bebejalah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala Gusti aya hamba Gusti ditanya ku kula man rabbuka saha pangeran anjeun lain ngajawab Allah andahan ngajawab ku cai mata cerik kumaha ya Gusti cek Gusti Allah lewatkeun pertanyaan eta teruskeun pertanyaan nu kadua diteruskeun pertanyaan nu kadua wa man nabiyuka saha nabi anjeun lain ngajawab cerik deh bewi mama itu terus datang ke babaraha pertanyaan dijawab ku cerik Masya Allah tabarakallah akhirnya laporan ke Gusti Gusti i jelema sebenarnya mah jelema doraka ajo tapi cerik bahay asal ditanya cerik bahay cek Allah kajen kayak baik kumaha di neraka siksa kubur lewatkan kumaha neraka kayak bakal dilipat gandakan siksaan di neraka singkat cerita datanglah sesuai ponisna manehna diponis ka neraka kepanggih ke jeung malaikat Jabaniyah malaikat maut saha ngaran Junaid Junaid mana ieu kulambean kunaon ka neraka lah teu kudu carita siap di ka neraka keun siap ieu sah nu nanya ya besi hayang nyaho ieu teh Jabaniyah malaikat malik teh ieu tugas tukang ngunculung-ngunculungkeun jelema ka neraka kunaon sia cerik ieu nu kos kieu di dunia ngaranna cerik nyaho di neraka mah ieu pokona mah kula mah cerik cak
malakal malik dek cari kendeng teu ku aing asal pokona mah ponis neraka dikanarakakeun ku aing sanajan sia cari kagonggo ku aing dikanarakakeun asal dicekel dek di abing jadi di baik dak akhirna malakal malik jangan cekel nu lain heula pung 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 dibalangkeun beak gilirannya asal dicekel aduh kulantaran asal rek dicekal cerik deui maka dengan terpaksa ku malaikat malik pun dicekal di abing cerik ngagoak-goak adenge sayantaro akhirat cerik ngagoak-goak kadengelah ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu cerik ieu kekiraan secepat kilat Kangjeng Nabi datang kadinya keur dipanggul ku malaikat malik dek diasupkeun ka neraka nu pangjerona stop ku Kangjeng Nabi stop dek dibawa mana eta ka neraka ngan keur ditiangan keneh neraka nu pangjerona turunkeun heula turunkeun mang orang mana kulampean ngaran Juned aya mamang kunaon aya di dia atuh teu nyaho kulam mah pokona titah ka dieu ya ka dieu kulam laju mamang tadi nu cari kagoak-goak kunaon cari ngagoak-goak kulama sabenerna ka neraka teu sieun anu mantak teu sieun karna geus yakin kula ka neraka ka malaikat malik ge teu sieun anu mantak teu sieun karna kula boga jampe ti hiji kiai gede ngaranna Imam Sibli cek kiai cara ngelehkeun malaikat malik adalah cerik sedangkan kiai pasti ti guruna ti guruna pasti guruna nang ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam andai kata ieu cerik kula teu bisa ngelehkeun imam malaikat malik berarti Nabi Muhammad bohong pokoknya gitu baik kula mah ka malaikat malik teh sieun seeutik teh sieun karena kula geus boga jampe ti kiai Sibli ngaranna beus teu nyaho mah eta malaikat malik tunggu pokoknya aing mah kitu bae Sibli bohong berarti Nabi Muhammad bohong karena kiai mah tilok ngabohong kitu bae titik aing mah pokoknya samemeh dikanarakakeun hiji hayang didatangkeun Imam Sibli kadua hayang didatangkeun mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oh aing geus diberi jampe ku kiai dikanarakakeun kana bohong kabeh kiai sialan doang lah malaikat malik tunggu itu el Junaid wujudna net kenceng pensiun ngomong alah aing sawan dipanggul ku sia tadi ulah kenceng tain kok anjeun kuari ngomongna lembut sih tadi mau ngomong hadi kerasna getak-getak ku kaula kuari kurang lembut eta Muhammad eta Nabi Muhammad tolol goblok sih Muhammad mana Rasul eta Rasul barangnya bawa nu dihareupeun teh Kangjeng Rasul langsung Junid jekeleungeuna hampura suganti tukang cendol Kangjeng Nabi mesem ayeuna kieu Kangjeng Nabi gerokeun heula Imam Siblina sadaka dieu bener tah henteu dibere jampe ku Imam Sibli gerokeun Imam Siblina betapa kaget Imam Sibli begitu datang kadinya aya Kangjeng Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cek Kangjeng Nabi Sibli kula bener ieu murid anjeun lain
kula mah pokona embung ka babawa embung ka ciwit ka badagi aing nyaho jasa ieu jelema ieu masrahkeun ka tuana pokona kula mah teu boga murid kitu jawara nu geus diharepan ku malaikat Malik nyana boga andel-andelkeun malah Imam Sibli ternyata Imam Sibli teu ngaku murid langsung nyana ngomong deui ya Allah ya Rabbi kiai ge sok ngabohong horeana cek Kangjeng Nabi maneh bohong Sibli ai bohong jasa mah henteu tapi ya gitulah keayaanana henteu pokona kuari ingat-ingat maneh pernah boga murid ieu henteu henteu tuan kula mah teu pernah magahan utawi ikut teu pernah magahan rukun salat ka manehna teu pernah magahan rukun duduk ka manehna ngan hanya pernah magahan kumaha cara ngelehkeun malaikat Malik kula ge bingung akhirna kula diberi jampe asal cerik beges Kangjeng Nabi eta ge kos itu murid kene sakitu mah. Jawara ngomong, "Murid kan?" "Iya, murid kan." Cek Imam Sibli, "Setengah lah." Akhirna karena mengakui diaku murid ke seorang ulama, diaku murid ke seorang kiai, malaikat Malik pun mundur teratur. Cek Kangjeng Nabi, "Wahai malaikat Malik, salila aya kiai ngaku keneh ngamuridna, maka kiai tersebut bakal nyapaatan. Salila aya kiai ngaku keneh kamu hibina, maka kiai tersebut bakal nyapaatan. Wani anjeun nganarakakeun ieu jelema, berarti anjeun wani nganarakakeun Imam Sibli. Wani ngarakakeun Sibli berarti wani ka aing. Lepaskeun ieu manehna daripada sia berhadapan jeung aing malaikat Malik." Cek Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lepasin dia. Cek eta jelema. Hore. Bebas. Cek malaikat Malik, Tuhan, kuari mah ganti cerik jadi seri. Sedangkan wasiat Imam Sibli salila aya Imam malaikat Malik kene cerik terus-terusan kuari seri. Ih, mah seri ki bohongan. Bohong. Cek Kangjeng Nabi sia masih laju seri bae, buku can beres sih masalah. Ih nyaho teh bibir neraka keneh ieu. Akhirna karena keadilan Allah Subhanahu wa taala turunlah malaikat pemutus hukum Muhammad. Ieu tetep jelema teh boga dosa, dosana loba kudu dikanarakakeun heula karena nyieun pembatalan ti guruna titah cerik andahan cerik. Cak kirit kadohong aing ceuri. Akhirna ku Gusti Allah sesuai ponisna keadilanana dikanarakakeun heula. Begitu diasupkeun ka neraka cerik deui maka cai mata nu kaluar tina mata itu bisa meluluhkan api neraka. Itulah hadirin jamaah rahimakumullah hikmah daripada cerik. Ternyata orang bisa nyambungkan ke Allah Subhanahu wa taala. Kedua, hikmah jampe ti para kiai, ngaji ti para kiai ternyata bisa nahan orang diasupkeun ka neraka. Tak lainna orang kumpul di dieu ngahaulan guru orang sadayana, mudah-mudahan guru orang teh ahli syafaat sehingga bisa nyapatan ka urang sadayana. Hadirin jamaah rahimakumullah, Junaid tersebut dikuburkan di sisi pantai nu jarakna kurang ti 80 kilo ti Imam Sibli, ti Abdul Qadir Jailani, ti Syekh Junaid Al-Baghdadi 80 kilo masih keneh bisa nyapaatan. Tah andai kata urang kuari ka Banten aya teh 80 kilo. Leuwih.
andai kata di radius kampung kulampean aya kiai besar dalam jangka 80 kilo urang dikubur di kulampean, insya Allah kasapaatan ku kiai tersebut. Mudah-mudahan kiai-kiai nu aya di kuliling urang, aya kiai macam-macam di urang, nalika urang dimakamkeun, nalika urang dikuburkeun, nu mestina urang menang siksa karena aya makam kiai urang kasapaatan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Jeung urang yuk biasakeun di saat endek hees nemah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, Gusti sakujur awak kula pinuh ku dosa, hampurakeun dosa kula, jeung urang belajar teteskeun cai mata urang. Itu adalah ubar anu sangat manjur nalika urang menghadapi siksaan di akhirat. Hadirin jamaah rahimakumullah, alhamdulillah penting ieu kula tiasa silaturahmi. Mudah-mudahan silaturahmi urang engke bakal disilaturahmikeun di Allah dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sakitu anu kapihatur hampura tina samudaya kalepatan, bisi aya kata nu kurang berkenan di hati mohon dibukakan pintu maaf anu saluas-luasna. Satajan ditutup ku salam urang ngadoa heula. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal hajata abal qatam. Allahumma barik lana hajata am. Allahumma barik lana hajata am warzuqna minal halal wa jannibna anil haram birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal shadaqatana wa qira'atana wa lana fi ajr khususan li rihal bahaj. Allahumma jal qabrahu rawdatan min yadil jinan wa la tajal qabrahu burtan min hubban nira. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Shalli wa sallim ala jamil anbiya wal mursalin. Alhamdulillahirabbil alamin wal afwu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.